Dipongbarangkeun. Teu payu nya. Abi teh beunghar, tapi teu payu-payu. Ya, gampang. Ya hidungkeun nya. Sebeungeutkeun. 3 kali we. Ulah pake mandi. Ulah pake mandi. Ulah moal mahi sakitu mun pake mandi. Kumaha kudu disebeungeutkeun kabeh? Nya teu naon terserah. Rek ka mana bayar heula? Oh, bayar heula? Iya. Sabaraha bayarna? 10. 50. Da ku sabab teh 150-an da caji mah beunghar. 100 we nya. Eh, 100. Karena naon itu ka dieu? Karena mobil atuh. Si ongkos. Si ongkos? Iya. Atuh nuhun atuh ah. Nu sami. Mananya si kemet teh janjian aing teh tadi lila wae. Eueuh ka mananya? Ah, teu aktif di telepon teh Ceu Haji belah mana? Aku janjian. Belah mana nya euy? Siga itu bener gitu itu euy. Coba awang samperkeun. Hei. Hampura, Ah. uing neneangan. Lain yeuh. Naon aya naon? Urang bisnis. Siap. Aya pokona mah aya pibisniseun, dinya hayang duit kan? Komo wae masalah piduiteun mah. Heeh, jadi ya aya piduiteun lebar lamun teu dinya lamun teu daek teh. Kela ngagerokeun oh opian-opian acan. Aya ieu engke aya nu ditah meuli dahareun. Saha? Aya we tingkong tangan lah jelema tingkah mana bieu teh. Cicing aya ngopi anggerokeun heuh. Cicing tuh, tuh aya sen itu. Mang ka dieu, ka dieu Mang Sendi ka dieu. Wah. Ceu Haji. Ngageroan Ceu Haji. Ah, aya naon Ceu Haji? Aya naon Ceu? Ceuceuan Ceu Haji. Ceu Haji. Aduh, kot atoh abi digeroan Ceu Haji. Aya naon Ceu Haji? Lain pangmeulikeun kue. Ka Alpa ka mana we pokona mah kue sobek. Kue sobek. Heeh. Aya mang kue sobek aya di apa mah? Kue sobek. Ieu keur nyuguhan ieu. Kue anu soeh gitu maksudna. Tanyakeun we geura ka kasirna lah. Tanyakeun we ka kasirna meuli kue sobek gitu. Heuh atuh bae lah Ceu. Ya. Ieu sakieu Ceu. Heeh. Eta loba keneh Ceu. Ieu mah receh. Ari kuliahna kumaha Ceu ieu? Sok engke we kumaha engke kitu. Kumaha engke we buruna mah engke. Pangmeulikeun heula. Pangmeulikeun heula. Kera ieu keur tamu, hayang ngopi cenah tamu. Di mana aing neangan kue soeh? Kue soeh, kue sobek. Ah, sarua wae meureun. Nya aing kudu meuli kue sapotong gitu kumaha maksudna? Warung mana nu aya ieu? Mana nu meuli kue? Heeh, ka mana nya ke beureun datang ke lah da kudu leumpang atuh. Ieu mah lapar geura ah aing. Disuguhan teh meuni teu sabar. Sabar atuh. Nu kieu kitu. Hah, aing bingung ieu kumaha nya. Tapi da ieu teu soeh euy. Ah, ieu lah. Aing soeh-soeh heula. Ieu keun. Pasti ieu Ceu Haji Momo. Wah, pasti kabitaeun pisan. Ku ieu, wah bener cenah Mang Sendi. Wah, nu eta pisan cenah. Hah, pasti aing kapake ku Ceu Haji buruh kuliahna bakal gede. Ah, Ceu Haji. Waduh, hampura lila Aya pisan. teu? Aya Ceu sesuai pesanan pokoknya. Emang meuli teh? Jauh ieu mah. Ah, eta apa deukeut? Ti supermarket. Ieu mah. Ah, ieu Ceu Haji sesuai pesanan kitu. Ai sia kumaha ieu teh aing teh ditah meuli roti keur nyuguhan si emang ieu. Nah, kalau bijil sueh sobek-sobek ieu ieu makan sia. Anjay. Kalau balik.